deui mantok deui ka dieu. Pan geus bunung. Rek ka mana deui? Ka mana deui, Ibu ka mana RT deui? jeung Nanyakeun ka harga gas rek meuli gas. Ibu Sabaraha RW. hargana teh ari sia nya kunaon? Eh, kot ngotot atuh ka bae kaya ka harga gas. Eta juga kos ulah dibelian, ulah ka dieu ka warung tah Lain, tanya wae. lain ulah dibelian maksudna teh. Aing kada ka dieu teh erek Dumeh da geus Balanja. punung. Oh, atuh syukur aing teh punung. Nya naon punungan. Oh, entong tong punung masuk. Oda sia mah atuh kitu wae mun tak najis oge ulin ka dieu teh rek nanahaonan. Eh, tong punungan. Heeh, atuh dah. Ari kitu-kitu teuing mah da embung atuh urang oge. Oh, sok-sok atuh geura beuli. Tong sih. Sabaraha hargana? 27. Mahal mahal teuing. Dah hayang batian atuh aing ge. Mah nya batian. Heeh, keun bae rek ulah nganyuk. Nya ulah. Oh, komo kitu segala ulah nganyuk dagang teh. Ah, Eh, panyaho aing teh keur hese duit. Oh, aing oge sarua hese duit aing oge. Salaki aing keraanan ngojek atuh. Mah sok geura beuli, ari ngerek meuli mah. Tong ribut. Tong ribut, tong ribut. Sia nu ribut teh, lah aing mah Sia. tong ribut. Sia. Oh, da aing mah tong ribut nanyakeun. Hah, sok beuli Kan atuh. sia juga ulah dianyukan. Oh, nya ulah diajuk kana Udah moal tah duit mah. Oh, Nya syukur. kunaon. Yo, Oh, tah, ya, rek ya, meuli. siap, siap. Tah, Heeh, hayu, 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 geura nyokot, hayu. dia rek nyokot. Eh, ka itu ka gudang itu. Di gudang.